Omid abdi badeng ngidung wireng mencet serta kaparan Nabi Muhammad utusanana serta para nabi amin abdi pada ngidung wireh mancen dina seni muji kagungan Allah sarta kaperan Nabi Muhammad utusanana gandung Muhammad utusan amin abdi pada ngidung wireh mancen dina seni muji kagungan Allah sarata ka para Nabi Muhammad utusanana gandung mewah para Robala alamin mugi Gusti nang tayu Kidalam
berlambang hirupna manusia rekakna parikolangan nunggu Sampai
sendiri kere ngelingin simbol dina pawayang kere jaman kumolong milatan anak panjang singgih sabda uning gawis mama wala bakti dening asih ya dening ngasihing aja ketara sritin nuning pasewakan busana maneka warna warna busana maneka warna maneka warna
pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna. Serbaka pustek kuniang pajahing sarwa rukma. Ya sarwa rukma. Rengheng manit narawata. Ngabukbak wayang sakotak ngabukbak silokawa. Nalungtik wayang sapeti silip sindir ngaji diri. Wayang purwa nusantara tutur pinular budaya. Buka ningsan anu kumelar di alam dunya. Cuma bar salam dunya. Tinggal jasa aulia waris aji para wali. Wenang nati masuk ma wening nati masuti. Lalakon awit carita di pedar kucu beratak di dalam kandap wala. Kasyaryoskin nyaita di balik mersukonda. Jonggring salakasa warga maniloka. Kembang-kembang warna-warni di papayes malar pantes. Sengit kastori angin-anginan. Nyaeta yepat tempatan teendah. Teu bisa digambarkeun ku carita. Sanajan sakuma endah nabasa. Hiang watipati jagat mata batra guru. Salik dina kursi gading gilap kancana. Kalayan diteretes inten lan rinuk mi anu sahayana hurung ngempur kadia herang kumebian. Nyaeta disapeng kerenana selir anu ngabeta. Dipayungan ku payung agung gilap kuning payung agung kadewaan. Ngaturanan linggih. Nyaeta kesepuhan. Resin rada. Oge teka kantun. Batra Indra Saking Tencomaya anu salirana tungkul hamaret keludat nyembah narimang sabda ajri ningali pamor sang dewa. Dayan wantun batuk-batuk asan satacana sang dewa nyarita pangaruh wageungna wibawa sareng komara kitu kayanana. Wageungna wibawa sareng komara. Lamingan jika kau daling lisan mekaten pengandikane pun hiang otipati jagat nata barat raguru. Dasar manusa dudut ludut loro angin swiji-wijine. Perantos tutas aci katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan. Lajengan jika melas melis hati inggis upinuh wibawa. Tinira mangsangan jika Kakang Panjin Rada kapayun salikna kang supaya teu pahaok-haok dina nyarita sangkan syaitan kaula leuwih jendrek kang aula galah. Nun adi guru kukuton kembang kadaton sembaheun mun kakang. Pun kakang nampi karena pembagai kalayan nyungkat tampi sembah sungkem ke ujung panjenengan pangersani guru. Sembah hong arcana maya sembah pun kakang edina dampal salira. Ogen hun kenihapun ten tina marga dipun kelepatan pun kakang binangap dikun diri kasalira. Aduh amuing aya pikir saenaon. Di pangnang akhir akang ayu
bade pikir saeun naon amuing sok asa lareuwas. Tara-tara ti sasari ngadampal pagelaran sakieu endahna. Cik, aya pikir saeun naon? Adi guru. Saose we Kang. Sumuhun, sumuhun, sumuhun. Oge teu kakantun anak King Indra. Aenya. Kasep kapayun Indra. Perantos cekap di diewe, kancing rama, uge kancing rama uwa. Meni gede soran, eta budak. Kapayun, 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 kasep, kapayun, kasep, Indra. Perantos cekap di diewe, uwa. Hapung, hapung ten kapang kerad, yuk. Tusawius, tusawius. Aula pun Patra Indra nampi kena pembagai kelayan nyewun katampi seba sungkem kaujuk panjenengan pangersa ama. Indra kaulanun ditampi nuhun ku ama. Oge kahunjuk kanjeng rama uwa. Indra ditampi ditampi Indra. Kumaha sehacu. Dibaring pangesto. Ah syukur syukur syukur. Da eta nu dipikaharep. Ya hibar pengitan. Semuhun, semuhun, semuhun. Oge kaping dua nanti eta. Hapunten pilih ayah kelepatan ageng semuanten alit. Mugia kancing rama tiasa ngamaklum. Indra kaulanu. Dina perkara kesalahan urang saling maklum bager. Gitus, gitusa gemblengna. Da urang mah salah wae lain setan bener wae lain malaikat. Salah jeung bener eta geus jadi patokan manusia kasep. Aing manusia teu cicing dina hiji martabat. Sok kasalahan jeung kabeneran kitu kasep. Aing martabat aya dua. Aya dua. Naon? Martabak manis jeung martabak telor. Martabak. Martabak teu martabak. Oh nya nya. Mangga lajengkeun, mangga lajeng. Mangga adi lajengkeun pun Kakang. Sanggem, sanggem, sanggem tiasa nimbalan kana pancen salira. Ieu Kang. Mangga, mangga. Saperkara kaula teh sono we Kang. Kana pagelaran sakieu nyaeta urang ngabdikeun diri sebaraga kanu maha kawasa. Sumuhun, sumuhun. Kaula teh bade nyanggakeun layang pangajen anu sageung-ageungna. Nyaeta kasalira wireh salira mah ngabdina ka kaula teh teu ngijing sila bengkok sinembah. Ah, sapanjang kangge mah mangga mangga teh teuing. Mangga teh teuing, saleresna ilayang pangajen teh sanes keur kaula, sanes keur Akang Unggul. Tapi ilayang pangajen teh keur sadayana. Sadayana kumaha? Nya aplatur dewa anu ngabdikeun diri ka nagri Sebaraga kasalira. Eta ada parantos janten gawe anu rancage gotong royong kasebarna. Parantos janten kawajiban. Parantos janten kawajiban sanes eta anu dipikaharep. Nya ieu mah ti kaula we bonus Kang. Nampi, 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 nampi. Nampi, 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 nampi. Oge kaduana ti eta Kang. Naon? Kaula teh ngahuleng barangun ku tulang. Dina perkawis nyaeta dina perkara urang salaku dewa kaula kamari ningali kacarenggana. Ningali kacarenggana, ningali kacarenggana nya ku kaula eta kacarenggana eces jentre pertela ngembang bolet. Alam dunya nu sakitu eces jentrena sareng alam dunya nu sakitu amana. Tapi naha ningali kajadian eta kawah sandra di muka ngebledungkan. Amuing, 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 amuing.
dina tadina eces jentre teh alam dunya kasyapuh ku angin barat taliwawang nyaeta kakeunaan ku badai tsunami nu antukna masyarakat sadayana gempar kakeunaan ku badai tsunami kalayan kang dina waktos ayeuna para dewa pating karoceak para widadari pating jererit kawah candra di muka ngagolak itu kang ayap naon ieu ka amuing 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 wejar meneng-meneng lara-lara timira mesti peteng ati saling rasalin pawarna saling pawarna asa jauh tina duga nanggang tina sawangan tersangka kieu jadi nyata parantos disebatkeun kayaan jagat raya Pramudita Resi Narada sareng Batra Indra ngadukur olohok pengong kitu kayaanna asa jauh tina duga nanggang tina sawangan mangsangan tika kang kakang panjing rada aulandalah adik adi adi guru aduh aduh adi guru laras pisan anu dicarioskeun ku salira wereh jagat raya Pramudita dunya ayeuna teh nuju ka kacauan anu leuwih luar biasa bencana alam di mamana adi adi guru aduh kumaha sangkan kaubaranana jeung hiji katerangan bakal panggih jeung hiji jaman anu ngaji kari haleangna anu dakwah kari pertengkangna tapi kajahatan beuki meuweuh di mana-mana adi sumuh.